jeung baheula benten. Ulah nyalahkeun lamun dalang, lamun wayang dalang teu payu. Lain wayang nu teu payu sabab apresiasi anu nonton anu naek, anu ngaronyat. Heeh. Nu ningkat bener. Heeh, dalang tingaleun wawasanana kurang. Urang teu bisa gigilan, teu bisa gigilan jaman. Apan ai urang mah kasenian tradisi mah kudu adaptasi jeung apresiasi. Oh, gigilan jaman. Gigilan jaman kumaha we carana? Heeh. Oh, dek, da tiba heula ge meureun ieu teh geus kolaborasi urang teh jeung sound system, jeung listrik. Jeung lampu. Da baheula mah ngawayang teh jaman baheula mah ah ku obor. Obore mah juru panggung. Mah juru panggung ngabebela. Sinen dalang balikna beuh teh liang irungna teh harideung we. Ngarepe keur mah geleder yang irungna teh. Nya bener kan? Tah ayeuna mah geus kolaborasi jeung listrik. Listrik sosistem. Ieu lamun diudag sejarah ieu baheula anu mimiti nyeun listrik teh Thomas Alva Edison. Oh, Thomas Alva Edison. Urang Amerika baheula mimitina nyeun lampu ayeuna mah sadunya merasakan kenikmatan. Kenikmatan hasil karya Thomas Alva Edison. Tuh agama apa biologi Islam.